sombong-sombong pisan. Ngadirakan senok bali sing taiwan. Wartiep yang yen nyangja sana pendek acap pendek ngadirakan pisan. Kau singkran sing gawe ati merangsang. Pak gapa disangka warti yang stres ngomongi sejalan jalan anggone bahasa Taiwan gaya kaya wong bulu tekan warna aduh warti yang bapak ujur ya padahal dada komplit di dieu wartiemna aya nu bapuk aya nu kuru aya nu rada hideung aya.